Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ibu-ibu sidang pengajian Masjid Nurul Hikmah yang sama-sama mengharapkan ridho juga pengampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang atas bimbingan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala pada sore ini kita masih bisa melaksanakan sebagian ketaatan kita kepada Allah, yaitu untuk thalabul ilmi atau mencari ilmu. Walaupun cuaca hujan tidak menurunkan semangat kita untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan perjuangan kita ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal soleh. Ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kajian pada hari ini saya akan berikan judul etika makan. Sumber kajiannya saya ambil dari buku yang disusun oleh Al-Ustadz Aceng Zakaria Allahu Yarham yang berjudul Etika Hidup Seorang Muslim. Ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita tidak bisa memungkiri bahwa makan adalah kebutuhan pokok manusia. Leres teu, Bu? Kantos nguping aya jalmi nu teu tuang teu leueut, Bu? Teu aya nya, Bu. Nu saumnya, Bu. Saum dikawitan ku sahur, ditutup ku buka kan gitu. Malih saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walisoimi farhatani. Kanggo jalmi nu saum teh aya dua kebahagiaan. Bagi orang yang saum itu ada dua kebahagiaan. Satu, idza aftara fariha bi fitrihi. Apabila beliau berbuka, maka dia akan senang dengan bukanya. Wa idza laqiya rabbahu fariha bi saumihi, dan apabila nanti bertemu dengan Tuhannya, dia akan senang dengan saumnya. Artina nu saum oge pasti bakal buka. Kantos teu nguping, Bu, aya jalmi nu teu tuang teu leueut tapi hirup gitu. Cenah mah aya di India, Bu. Hiji jelema suci hirupna teh ku meditasi jadi teu emam teu leueut cenah, Bu. Percanten teu, Bu? Percanten. Ibu nu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, nu naminal jalmi mah memang kebutuhan pokoknya adalah makan. Maka Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta manusia menyediakan untuk kita berbagai bahan makanan yang sangat banyak. Baik itu yang sumbernya dari tumbuhan, Bu, yang disebut dengan nabati, ataupun yang sumbernya dari binatang yang kita sebut dengan hewani. Lamun dietang ku urang, kalau seandainya kita menghitung berapa jumlah di tataan ku urang hiji-hiji, sigana teh moal kaetang, Bu. Jamaah pengawasan Masjid Nurul Hikmah ibu-ibuna dipasihan tugas kanggo nyatet hiji-hijina tuangeun nu asalna tina nabati sigana teh moal sangemeun. Atanapi tina hewani sigana oge moal sangemeun, boh nu aya di daratan atanapi di lautan. Malih Allah Subhanahu wa taala negeskeun fa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha.
Seandainya kalian mencoba menghitung berapa banyak nikmat yang Allah anugerahkan kepada kalian, niscaya kalian tidak akan mampu menghitungnya. Ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perlu kita ketahui, di dalam Al-Qur'an itu ada 26 ayat yang isinya memerintahkan kita untuk makan. Akan tetapi di dalam Al-Qur'an pula cuman ada 16 ayat yang memerintahkan kita untuk melaksanakan sholat. Janten seueur keneh parentah kanggo tuang tibatan parentah kanggo sholat. Maksudna naon, Bu? Ngarah urang loba dahar tong loba sholat gitu, Bu. Jadi dahar kudu leuwih loba tibatan sholat gitu. Sanes, Bu. Kita harus lebih hati-hati lagi di dalam bab makan. Bukan hanya celebek tuang kanggo ngawargen patuangan hungkul, tapi apa saja, mana makanan yang dibolehkan, mana makanan yang tidak boleh. Bagaimana tata cara makan, kemudian bagaimana bentuk makanan dan sebagainya. Karena pada dasarnya hukum makanan itu boleh, Bu. Di dalam usul fikih disebutkan al-aslu fil aqdi wal muamalati wa fi amri dunya al-ibahah. Pokoknya, pokok dasarnya, urusan keduniaan, akad, muamalah, itu pada dasarnya boleh. Hatta yakuma dalilu ala tahrimihi. Sampai ada dalil yang mengharamkannya. Maksudnya, urusan makanan, urusan minuman pada dasarnya boleh. Mau makan apa saja boleh. Mau minum apa saja boleh. Badai ngadeg, badai calik, badai ngagoler tuang, nah itu silahkan boleh. Hatta yakuma dalilu ala tahrimihi, sampai ada dalil yang mengharamkannya. Ini saking banyaknya yang disebut urusan dunia. Tapi nunamina ibadah mah al aslu fil ibadati al at-tahrimu atau al mamnu'u atau al butlanu. Pokok dasar dalam ibadah itu pada dasarnya batil, haram, berhenti, tidak boleh dilakukan. Hatta yakuma dalilu alal amri, sehingga ada dalil yang memerintahkannya. Aya parentah untuk melaksanakan sholat, orang teh ulah ujug-ujugnya nyahoanan ngadamel sholat sorangan, rokaatna dijieun ku sorangan, tata carana nyieun sorangan, tidak. Kita menunggu perintah dari Nabi SAW. Kata Rasulullah, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Sholatlah kalian sebagaimana melihat aku sholat. Maka dalam sholat kita harus sama dengan sholatnya Rasulullah SAW. Janten urusan ibadah mah urusan sholat memang sedikit, Bu. Tapi nunamina bab makan mah sampai 26 ayat di dalam Al-Quran memerintahkan untuk kita makan. Tujuannya apa? Biar kita lebih teliti dan hati-hati dalam bab makan. Maka dalam kesempatan ini, Bu, mungkin ibu-ibu sudah pada tahu, ya anggap saja mengingatkan atau evaluasi, Bu. Kita akan bahas tentang etika makan, yang kita akan lanjutkan nanti di pertemuan selanjutnya tentang etika minum. Yang pertama, Bu, perlu kita ingat, kita catat. Kadang kita lupa, Bu. Makanan itu adalah anugerah dari Allah. Dan bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini jarang kita laksanakan, Bu. Mam weh orang teh, makan kita. Tapi bersyukurnya kepada Allah tidak. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 172. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," hei jalma-jalma nu ariman, "kulu min thayyibatim ma razaqnakum." Sok taruang ku aranjeun, dahar ku aranjeun, min thayyibatin, tina anu sarae, tina anu bersih. Ma razaqnakum, tina naon-naon anu geus maparinan rizki kami ka aranjeun, waskuru lillahi, jeung syukur aranjeun ka Allah, in kuntum iyyahu ta'budun. Lamun bukti aranjeun ngan kamantena ka Allah Subhanahu wa taala aranjeun aribadah. Sakali deui, Bu, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kulu min thayyibatin, makanlah oleh kalian
dari sesuatu yang bersih, dari rizki yang telah kami anugerahkan kepada kalian. Waskuru lillahi, dan bersyukurlah kalian kepada Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, seandainya kalian hanya menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lamun memang orang ngangken jalminu iman, hamba Allah Subhanahu wa taala, jalmanu Islam nu muslim, nalika orang barang tuang, nalika orang barang leueuh, setelah itu kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Naon Bu nu namina syukur teh Bu? Ibnu Qayyim al-Jauziyah nyebatkeun syukur teh nyaeta zuhuri athari ni'matillah, memperlihatkan jejak bukti dari nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ala lisani abdihi, dengan menggunakan lisan. Sanaan wa i'tirafan, kita memuji Allah Subhanahu wa taala dan mengakui. Kemudian ala qalbihi, dengan hati, syuhudan, bersaksi, wa mahabbatan, dan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Wa ala jawarihi, dan dengan anggota tubuh, inqiyadan wa ta'atan, yaitu patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ieu nu disebut syukur. Sakali deui, syukur adalah memperlihatkan jejak nikmat Allah Subhanahu wa taala. Syukur dengan lisan yaitu memuji Allah Subhanahu wa taala dan mengakui atas kenikmatan yang Allah anugerahkan kepada kita. Itu dengan lisan. Kemudian dengan hati. Dengan hati kita bersaksi bahwa pemberi nikmat itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Pemberi rizki itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Syuhudan, bersaksi atas apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Kemudian ala jawarihi, dengan anggota tubuh kita inqiyadan wa ta'atan, patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan buktosna mah teu kitu nya Bu nya. Seueur jalmi nuang barang tuang barang leueur, memakan karunia yang Allah berikan, tapi mereka lupa menyembah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada persaksian, tidak ada kecintaan yang dia cintai selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada ketaatan. Dahar terus salat tara, dahar terus saum tara. Ini yang keliru. Maka kita orang-orang yang beriman, seandainya kita mengakui bahwa kita hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala, mau tidak mau syaratnya kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita memakan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Bersyukurlah kalian kepada Allah seandainya kalian mengakui atau kalian hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Kartosnya punya. Jadi sanes ngan tuang hungkul, urang ge kedah syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Itu etika yang pertama, Bu. Selain daripada makan, kita harus satu tadi, naon wae bersyukur teh Bu, dengan lisan kita memuji Allah Subhanahu wa taala dan mengakui atas nikmat Allah. Kedua, dengan hati bersaksi dan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Ari cinta ku soca, ku lambai, ku cepil atanapi ku hate Bu. Ku hate eta bentuk syukur ke Allah Subhanahu wa taala dengan hati. Kemudian dengan anggota tubuh jawarih kita melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu Bu ya. Kemudian yang kedua, makanan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala ini tidak boleh dilanggar. Makanan yang diharamkan oleh Allah naon wae Bu? Aya nu uninga? Daging babi, huntu babi Bu. Ceuli babi. Kela Bu, kedah jelas, ari nu haram teh daging babina atau napi kulit babina Bu? Sadayana Bu. Upami kulit babi di damel jaket kengeng tuh Bu. Di angge kekesed gitu. Kan kekesed teh naon bahasa Inggrisnya tuh Bu? Welcome cenah. Mereka mesti teh orang kekesed tina kulit babi gitu.
di antara sekian banyak makanan yang Allah turunkan untuk kita manusia, Bu, yang diharamkan oleh Allah itu cuma 4, Bu. Teu seueur opat, Bu. Tapi naha nu opat ieu wae loba nu dilanggar, Bu. Anehnya, Bu nya. Lamun urang ameng ka pasar, Bu, mang pirang-pirang makanan teh banyak. Bade ditataan hiji-hiji moal cekap sajam. Tapi kenapa yang diharamkan Allah itu cuma 4, tapi banyak orang yang melanggarnya? Mangga ku ibu tiasa dibuka dina Quran surat Al-Baqarah ayat 107 tilu, Bu. Kalau Allah Ta'ala berfirman, Innama harrama alaikumul maitata. Tidak lain Allah mengharamkan kepada kalian al-maitata, bangkai. Bangkai naon, Bu? Nu diharamkan teh bangkai naon? Nah, bangke sato nu aya di darat. Lamun sato laut mah, sato cai mah teu haram, Bu. Lauk gitu. Udang, hurang itu tidak haram. Kumaha Ustad cenah? Lamun aya munding tapi paehna dilecai. Tetap haram eta mah, Bu. Dua yang tidak diharamkan bangkai yaitu pertama binatang laut. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam huwa at-tahuru ma'uhu wa hilun maitatuhu. Laut mah suci caina jeung bangkena oge halal. Terus nu kadua naon, Bu? Serangga. Serangga itu halal, Bu, bangkainya. Naon aya serangga nu sok dituang ku urang teh, Bu? Simet. Terus naon deui? Kulan cucunguk. Silaru, Bu, silaru dikumaha cara masakna, Bu? Didodolnya, diwajit. Digoreng, mangga, Bu, bade didamel kasreng oge teh naon daraos. Silaru terus naon deui, Bu? Jangkrik tah, Bu. Simet, belalang teh namina nya, Bu nya. Ari cucungu kengeng di imam teh, Bu. Gilanya, Bu. Abdi gaduh tatanggi, Bu. Saur tatanggi teh lamun budak gering panas cenah. Nya atanapi naon tipes gitu, Bu. Obatna teh gampang, sareng mujarab. Ngagodog cai we, Bu, sina ngagolak. Teras alungkeun cucunguk. Tina 2 gelas dugikeun sagelas, Bu, terus dileueutkeun. Eta teh obat nu mujarab. Percanten teh, Bu? Aya mohon sing aya teh di dieu nu apal, yen obat tiasa berobat ku cucunguk apal teh, Bu? Henteu, keun. Kayak pilarian ku ibu di searching. Nah, intinya 2 yang dibolehkan bangkai itu. 1 binatang laut, kedua bangkai serangga itu dibolehkan. Sisanya yang namanya bangkai itu haram. Makanya orang kena hati-hati nalika meser hayam, Bu, atanapi meser domba. Jelas teu dipencitna bisi gitu, bisi tiren mati kemarin teh katuangna ku urang janten haram. Da tos kalebet bangke. Terus aya sapi ye hirup keneh sapi teh. Terus ku urang teh disewog ping-pingna teh dicandak dagingna 1 kilo. Kengeng di imam teh ku urang, Bu, dagingna. Kita tun minal hayyi fahiya maitatun. Penggalan dari binatang yang hidup itu adalah bangkai gitu, Bu. Tekengeng gitu kurang sewog 1 kilo. Meuli sapi hirup kene 24 juta atanapi 30 juta. Rek dipencit lebar. Ah, urang sewogan we sakedik-sakedik gitu 1 kilo. Nah, itu tekengeng. Kenapa? Termasuk ke dalam bangkai. Itu yang pertama. Yang kedua, wadama dan darah, Bu. Ini darah seperti apa yang tidak boleh dimakan oleh kita, Bu? Daman masfuhan, darah yang mengalir. Itu tidak boleh. Atanapi cek urang Sunda mah baheula disebut teh ati beheung dengan bunyi. Upami mencit hayam, mencit domba, mencit sapi sok di wadahan di tandean.
Eta teh raos pisannya punya. Ati beheung teh marus teh nu namina marus teh. Tayohna ku Allah Subhanahu wa taala eta teh tuangeun anu diharamkeun. Taku maka kasusna kieu Bu, urang meser hayam atanapi meser daging domba. Tayohna dina tulang hayam atanapi dina dagingna teh masih kene aya getihan. Getih eta kenging dituang teu Bu? Kenging eta mah da sanes daman maspuhan. Yang tidak boleh itu darah yang mengalir dari leher ketika ada penyembelihan atau dari manapun yang keluar darah langsung mengalir. Itu tidak boleh dimakan. Sakali deui bilih aya nu hilap gitu atanapi nu teu apal marus teh hukumna haram teu kenging dituang. Nah, naon dalilna Al-Baqarah ayat 173. Innama harrama alaikum, tidak lain bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengharamkan atas kalian nuka hiji al-maitata bangke. Kedua ad-dama getih. Lamun getih waos koropok. Menika mana wae nya punya. Terus nuka tilu lahmal hinzir, daging babi. Di dieu sanaos nu disebatkeun lahmal hinzir Bu, daging babi. Itlaqul juz'i iradatul kuli, disebatkeun masa bagian dagingna hungkul tapi nu dimaksad sadayana. Sanes ngan dagingna hungkul tapi kulitna, tulangna, pejitna, buluna itu haram dimakan. Kartosnya Bu. Ustaz abdi mah sanes dahar daging babi ieu mah dahar daging celeng. Nya celeng jeung babi teh eta keneh. Ari daging bagong kengeng teu Bu. Eta teh tai kotok, tai hayam Bu, eta teh sareng tai ono sami-sami keneh, itu haram dimakan. Dan yang keempat, wama uhilla li ghairillah, binatang yang disembelih dan diperuntukkan bukan untuk Allah, tapi kanggo nu sanesna, kanggo persembahan ka para dewa, kanggo persembahan anu ngageugeuh ieu tempat, kanggo persembahan ka Bunda Ratu dan sebagainya. Wa ma uhilla li ghairillah, binatang yang disembelih bukan untuk Allah Subhanahu wa taala, niat penyembelihannya itu hukumnya haram. Teu kengeng ku urang dituang. Tapi diteraskan ku Allah Subhanahu wa taala, famanid turra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi. Maka siapapun yang terdesak, tidak mengharapkan dan tidak berlebih-lebihan, fala isma alaihi, tidak berdosa baginya. Innallaha, sesungguhnya Allah, ghafurun maha pengampun, rahimun maha penyayang. Ieu luar biasana Allah Subhanahu wa taala teh. Sakitu seueur nu halal, nu diharamkeun ngan opat, tapi bab hukum mah dilonggarkeun ku Allah. Lamun kapaksa mah, mun kapaksa gitu Bu, maka Allah tidak mencatat dosa bagi orang yang terpaksa. Selama tidak berlebihan dan tidak mengharapkan Bu-nya. Sekali lagi, dua syaratnya. Tidak jadi dosa kalau kita terpaksa memakan yang diharamkan oleh Allah selama tidak berlebihan dan tidak mengharapkan. Kumaha contohna Bu? Orang teh naik ke gunung, cek paripaosna naik ke gunung. Ari pek teh di gunung teh Bu teu aya buah-buahan. Tatangkalana gersang. Caina sesah. Teu aya tuangeun iwal nu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sasatoan teu aya Bu. Iwal bangke babaturan urang. Bangke kan haramnya Bu nya. Tah lamun urang teu nuang daging babaturan urang bakal maot. Kitu nya Bu nya. Kengeng dituang Bu. Kengeng, da terpaksa. Atanapi nu aya teh bangke daging babi di dinya teh kengeng dimakan. Kengeng da terpaksa. Maka muncul kaidah fikih ad-daruratu tubihul mahdurati. Tubihu bil mahdurati. Bahwa darurat itu membolehkan hal-hal yang dilarang. Gitu Bu. Tapi syaratnya tadi tidak boleh mengharapkan dan tidak boleh berlebihan. Manggih bangke babi Bu, tek-tek.
suku nate belum. Sahuap, dua huap, wareg ya bu. Bari urang teh nyarios. Nah ningan daging babi teh. Aslupkeun kana kantong. Turun ti gunung. Manggih warteg bu urang teh. Mbak, sangu. Sapiring. Sama apa mas makannya? Ayam berapa ayam? Ayam 16.000 mas. Alah mahal. Tahu tempe berapa? Tahu tempe 2.000-an. Tahu tempe. Keun bae da boga daging babi dina kantong. Nah, itu tidak boleh haram. Kenapa? Karena ada unsur berlebihan dan mengharapkan. Selama masakohnya masih ada, boleh kita memakan. Masakoh itu masa sulit. Tapi ketika masakohnya hilang, maka tidak boleh lagi kembali kepada hukum asal, hukumnya haram. Masakoh hilang, kesukaran hilang, maka tidak boleh. Ayeuna kieu Bu, ari paantel kulit nu sanes muhrim, halal haram Bu? Haram. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laula ayat anna ra'su ahadikum bimahitin min hadidin ahsanu ilaihi min ayyamasa imra'atan laisa min mahramihi. Sirah lalaki, kepala seorang laki-laki ditusuk dengan besi yang dipanaskan itu lebih baik daripada menyentuh kulit perempuan yang bukan muhrimnya. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh. Berarti bersentuhan kulit dengan yang bukan muhrim itu hukumnya haram. Allah pengawasan di Nurul Hikmah tabu opat. Si bapak can uih damelna, ieu budak eueuh deui ngadon ulin, teu bisa nganterkeun. Pesan Grab weh. Terojol Grab teh, Grabna teh pameget deh Bu. Kengeng dibonceng kuno sanes muhrim Bu. Kengeng selama darurat. Syaratnya apa? Tidak boleh berlebihan dan tidak boleh mengharapkan. Allah sia lebar jaba manggreb oge ganteng tapalkeun ke orang tengah aja lebar irah deui atuh dibonceng ku si ai terus berlebihan kagok orang ceklan we beuteungna hayang nyaho six pack atarna pinteu ta eta tetep haram Bu nya gitu kartos Bu. Jadi pada dasarnya kalau memang terdesak darurat boleh tetap hukumnya haram tapi Allah tidak mencatat dosa selama tidak berlebihan dan tidak mengharapkan. Kieu Bu mengharapkan teh Ibu kan cingcung di dieu nu kantos teu kahaja mam daging babi Bu. Daya bersih di dieu teh nu kantos nuang daging babi. Panasaran teu Bu kana rasana. Pek teh aya ibu-ibu di dieu nu panasaran hayang nyaho rasana daging babi meuli heula ka pasar di dahar haram. Ini teh ka gunung sampaikan kelaparan di gunung terus dipasak tah itu mengharapkan itu tidak boleh Bu ya haram hukumna. Ulan Kanggo landong Allah itu Allah tidak menciptakan obat dari sesuatu yang diharamkan. Tapi kalau seandainya tidak ada itu darurat Bu. Gitu darurat mah teu janten nanaon sapertos landong kalaparan di laut gitu. Kalaparan atau napi panyawat sama-sama menyebabkan seseorang lemah bahkan meninggal dunia. Untuk obat menjadi boleh, menjadi tidak berdosa kalau seandainya betul-betul darurat dan tidak didapatkan obat lain gitu punya. Kartosnya punya. Tapi kalau ada obat yang lain tidak boleh. Itu masuk ke adin berlebih-lebihan atau bagin mengharapkan. Kartos. Namun tuh aya deui obat iwal ti eta sapertos contoh Bu. Cenah bayi Bali Bu, Bali bayi itu bisa mengobati penyakit apapun. Cenah gitu saurna. Keyakinan teh kadinya walaupun belum bisa dibuktikan secara kedokteran gitu Bu. Ternyata ieu panyawa teh Bu teu aya obatna sesah. Nyobian we ku Bali kan eta teh bangke Bu nya. Terus dileueut ku urang caina teh. Efek teh sehat gitu Bu. Sekali lagi kalau memang darurat tidak berdosa. Dengan syarat tidak berlebihan dan tidak mengharapkan. Itu punya. Salajengna makanlah makanan. Urang uyihan deui nu kahiji naon Bu tadi teh? Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ketika kita makan dan minum. Kedua, kita tidak boleh memakan yang haram. Yang diharamkan oleh Allah itu cuma 4 dalam Al-Qur'an.
Satu, daging naon Bu? Bangkai. Kedua, darah. Ketiga, daging babi. Yang keempat, apapun yang disembelih bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Ari anjing kumaha Bu? Ari bangkong kumaha Bu? Orai kumaha Bu? Daging kuntilanak kumaha Bu? Ini nanti akan monyet punya, ini akan terjadi perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Maka nanti jatuhnya yang diharamkan oleh Rasulullah, contoh, kullu dzinabin wa a'nabin haramun. Setiap binatang yang bertaring dan berkuku itu hukumnya haram. Karena keharaman yang dikatakan oleh Rasulullah ini bertentangan dengan ayat Al-Quran, dengan adatu qasrinya, adat pembatasannya dengan menggunakan kalimat inama, hanya 4 saja yang diharamkan oleh Allah, maka binatang yang bertaring dan berkuku itu turun derajatnya dari haram menjadi makruh. Gitu punya. Contohnya naon? Ada dalilnya juga ketika Rasulullah disuguhi daging kadal, disuguhan daging bayawak Bu. Atau kadrun, kadal gurun. Karena Rasulullah tidak suka dimakan oleh sahabat, contohnya Khalid bin Walid memakan binatang tersebut. Binatang itu berkuku dan bertaring. Taring dan kukunya digunakan untuk membunuh mangsanya. Ari hayam ada kuku naoge paling jangga garo eta mah. Kitunya Bu, moal jang gitu. Nah, ada juga tetap ulama yang mengharamkan. Nah, intinya dalam Al-Quran itu, dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 173, itu hanya 4 saja yang diharamkan. Kemudian masuk yang ketiga Bu, makanlah yang halal dan yang thayyib. Halal sareng thayyib Bu. Tong nu halal hungkul, nu thayyib oge kedah diperhatoskeun ku urang. Dina Quran surat Al-Maidah ayat 88 Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, wa kulu mimma razaqakumullahu, dan makanlah oleh kalian mimma dari apa-apa yang razaqo telah memberikan rizki kum kepada kalian Allah. Halalan yang halal, thayyiban yang thayyib, yang bersih Bu. Wattaqullaha, dan takwalah kalian kepada Allah, alladzi yang antum kalian itu bihi dengannya mukminun, kalian beriman. Janten orang teh tongan saukur anu halal hungkul, oli motor halal haram Bu. Oli motor halal haram Bu? Halal dah, teu aya dalilna innama oli motor innama harrama alaikumul oli motor teh aya. Oli motor teh halal, halal namun tidak thayyib. Ciri-ciri thayyib itu apa saja Bu? 1, bersih. 2, bermanfaat. 3, menyehatkan. 4, rasanya lezat Bu. Kartosnya punya? Cobi naon deui Bu, anu halal tapi tidak thayyib makanan naon Bu? Donat Bu tah. Donat halal Bu tapi tidak thayyib. Lamun donatna tos 2 minggu. Sebulukan gitu. Tong diimam Bu. Makan yang sehat, makan yang lezat, nu karaos nikmat ku urang teh, teras tuangeun anu aya manfaatna dan juga bersih. Itu yang harus dimakan. Simkuring oge nembe uninga kamari jalan-jalan ka Subang. Rencanana bade ninggal sampi kanggo kurban, survei. Mapa sareng pun lanceuk sareng teteh teh ka kebon. Taupik ieu taleus. Aya taleus anu bisa mohon nu tiasa dituang, daunna teh diunder, dioseng, didamel lompong. Aya taleus nu teu tiasa dituang. Ieu aya taleus teh anu diala beutina teu tiasa dituang cenah daunna. Soalna mun dituang teh ateul kan gitu. Oh nembe uninga. Makanya di dieu ternyata dengan ayat ini halalan thayyibah, urang teh dituntut ku Allah Subhanahu wa taala untuk berpikir, untuk mempelajari berbagai jenis makanan. Nah, ini untuk thayyiban itu kan tidak semua orang sama, Bu. Punten, ari kopi raos teu Bu? Kopi kapal api ngangge gula, tuangna sareng goreng atau sareng sareng roti atanapi sareng goreng sampe raos teu Bu?
Jangan main-main yang punya diabetes mah, Bu. Jangan main-main yang punya mah. Tong main-main, aduh raos enjing-enjing, ngopi bari jeung gorengan, bari gaduh kolesterol. Jangan main-main, gitu Bu. Ari nu sehat mah nya teu janten masalah mah enggak toyiban kanggo anjeunna, tapi kanggo nu teu damang mah tidak toyib gitu Bu. Kartosnya punya. Nah, ketiga itu etikanya dalam makan, kita harus memakan makanan yang halal oleh Allah dan juga yang toyib, yang baik, yang boleh dimakan, enak rasanya, bersih zatnya, teras manfaat dan menyehatkan, tidak merusak. Kartosnya punya. Aduh, sirup ABC raos seger di susuan ngangge es seger eta teh Bu. Kade ujug-ujug lieur ngegubragan gitu. Kita harus cari yang toyib. Alah, tos tabu setengah genapnya punya. Duh, karawas. Kewe orang janten aya part kahiji, part kaduana, bagian kahiji sareng kadua. Hiji deui we Bu. Jangan makan dari usaha yang batil. Batil itu lawannya sohih. Batilun sohihun. Yang batil, yang sohih itu yang sah. Jual beli, bari jeung silih ridho. Hadiah, sodakoh, infak, itu boleh. Yang tidak boleh itu yang batil. Allah mengingatkan di dalam Quran surat An-Nisa ayat 29, kata Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan antaradin minkum. Hei majal manu ariman, la ta'kulu amwalakum, omat aranjeun ulah ngadahar harta-harta aranjeun bainakum di antara aranjeun bil batili ku cara batil. Illa antakuna kajaba kabuktian eta teh tijaratan jual beli antarodin minhu ku dasar ridho sama ridho, suka sama suka. Aya khiar urang teh aya nawar gitu Bu. Nah ini boleh. Kalau dengan cara yang batil, contoh mencuri. Batil teu Bu nyuri. Urang nuju mapah kasuka jadi Bu, di payuneun toko aya dus eusina botol aqua Bu. Daun teu acan dipurak. Komplit keneh eta teh aqua teh. Jaba mapah, jaba haus. Lah, manggih ya. Dus aqua, pesek urang teh dieueut Bu. Halal teh Bu. Da eta mah maoknya punya. Nah, nya jelas di hareupeun toko, di hareupeun warung kan gitu. Tidak boleh dengan cara mencuri, tidak boleh dengan cara membegal, tidak boleh dengan cara menipu. Terus naon deui Bu? Tidak boleh dengan riba Bu. Riba oge sami, itu tidak boleh. Abdi nambut artos ka Bu Awang 100.000. Saur Bu Awang teh, "Omat Ustad, uihkeun deui ka Ibu, sasih payun jadi 200.000 nya." Ini riba, maka sisanya itu haram, tidak boleh dimakan. Karena apa? Karena ada riba, ada ada yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala gitu. Kan riba teh seurnya jenisnya aya riba nasiah, aya riba qardi, aya riba fadli, aya riba yadi kan gitu. Ada tukar menukar barang sejenis dengan timbangan yang berbeda. Barangna sajenis, barangna sami, tapi ditukeran dengan berat yang berbeda. Itu juga haram. Riba fadli disebut nanti. Atanapi meuli ucing dina karung. Izon uninga izon Bu. Izon teh meser buah dina tangkalna anu masih kene kembangan. Nah ini spekulasi, aya unsur maisir, aya unsur perjudian. Tidak boleh goror, tidak boleh gos, tidak boleh gulul, itu yang diharamkan. Pokoknya tidak boleh kita memakan makanan yang kita hasilkan dengan cara batil, transaksi yang tidak sah. Kartosnya punya, ari hadiah mah, ari infak mah, orang gaduh putra, damel di Indomaret contohna, tiap gajihan teh sok dipangmeserkeun tuangeun
martabak, naon weh, itu halal. Kenapa? Karena itu sedekah dari anak untuk orang tuanya, itu infak eta mah wajib. Atanapi caroge ka urang, atanapi urang ka caroge uih urang disayogikeun tuangan opieun itu boleh. Kenapa? Karena dengan cara yang halal, cara yang sehat, cara yang sahih. Yang tidak boleh itu dengan cara yang batil, mencuri, merampok, menipu, itu tidak boleh. Dengan cara riba dan cara-cara yang tidak dihalalkan dalam agama Islam. Itu bunyi. Insya Allah ke kapayuna orang lebet karena judul teraskan judul nu eta tentang etika makan, lebet karena pembahasan jangan berani mengharamkan makanan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini seperti Quran surat At-Tahrim, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalallahu laka tan bagi kumaha kalimatna teh hilap deui tan bagi li azwajik. Hei Nabi, naha maneh ngaharamkeun naon-naon nu geus ku Allah dihalalkeun. Pedah rek nenangkeun hate pamajikan. Gitu. Rasulullah kan kantos ngaharamkeun madu dikarenakan ingin membahagiakan istri-istrinya. Insya Allah kayak urang lajengkeun deui Bu. Karena waktu jualah yang memisahkan kita. Terserah bade diteraskeun Bu. Hayu urang rugikeun ka. Mangga ieu pembahasannya masih panjang kayak urang sambungkeun deui Bu. Insyaallah. Bilih aya pertarosan mangga orang non sisakan sedikit waktu untuk tanya jawab. Bilih aya nu bade ditaroskeun mangga Bu. Cekap tos pinter. Nuhun. Jamaah anu bager, jamaah anu soleh mah kitu. Tong ngabeberat ustad gitu. Tos ya beres. Kumargi katawis ibu-ibu nauge bade marasa katawis tos tunduh abdi nauge tos ripuh bunya. Hapunten bilih aya catur nu teu kaukur, basa nu kirang mernah, bilih aya basa nu nyinggung Bu hapunten pisan. Da abdi mah jalmi teu leupas tina dosa Bu. Anu leres mah Allah sareng Rasulna. Sakitu urang tutup wae ku doa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah, Rabbana innaka antal wahhab, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.